Allah ngadamel syariat di alam dunia sanes teu aya tujuanna.
Naon make teu aya tujuanna? Kedah aya tujuan sabab saur Allah dina Al-Qur'an surah Ad-Dukhan. Wa ma khalaqna as-samawati wal ardha wa ma bainahuma la'ibin. Jeung henteu kami nyiptakeun langit jeung bumi jeung perkara nu aya di antara langit jeung bumi la'ibin. Allah teh lain ngan saukur heureuyan. Henteu iseng, teu asal-asalan Allah nyiptakeun bumi, langit jeung eusina teh. Berarti aya naon? Aya pamaksadan, pamaksadanana. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktsarahum la ya'lamun. Kami teu nyiptakeun langit jeung bumi illa bil haqq. Amin kalawan hak, bener sabener-benerna. Walakinna aktsarahum la ya'lamun. Sok sanajan sapaling jalmi kadang teu hapaleun naon atuh tujuanna Allah ngadamel syariat. Sabab biasana umumna jalmi mah alim diatur. Terus deh, aduh kalau yang nama hirup teh bebas teu aya atur aturan di sekolah kalau yang mah ulah eta tertib ulah aya peraturan hayang sabebasna. Nah tapi upami manusia tanpa peraturan alim ngadahu karena firman Allah, alim ngartos karena firman Allah, ulai kakal an'ami balhum abol. Lamun manusia geus alim ngalaksanakeun syariat, alim ngadahukeun ngalaksanakeun dawuhan Allah, sabda Rasulullah, maka ulai kakal an'ami manusia bakal saperti sato balhum abol, bahkan lebih sesat ibadah sato. Kapan aya geningannya anu resep wae ka awewe gunta ganti awewe jelema sato eta gunta ganti awewe jelema sato sato disebut lagi naon buaya buaya naon pengetarannya buaya darat teu disebut jelema tapi buaya aya lila lagi ya anu pagawean teh tukang tarok, tukang ngabungung androk disebutnya kelihatan jelma tapi ucing naon ucing garong ya, ini selain jelma balhum Allah, bahkan bakal lebih sesat tiba-tiba jam naon aku pemaksa danana Allah ngadamel syariat sholat diwajibkan hijab, jilbabku Allah diwajibkan pikir istri ulah Allah iman, senajan hoyong jilbab diwajibkan pikir istri pamager jeung istri di mana-mana aya perasaan di mana-mana manjing kana naon rumah tangki ku Allah dipasihan naon solusi naon solusina pernikahan gitunya ya ma'syaros syabab manis tatu'a minkumul bah fal yatajawaz hei santri ya manis tatu'a minkumul ba'al namun gis mampu istatu'a gis mampu mampu secara naon mampu secara fisik letik kene atau karakter 7 tahun ya fisiknya harus siap cara dia mah tadi jangan siap kalau apa fisikna kudu siap psikisna pesakna ya kudu siap istatu'a gis mampu mangga pal yata jawas granikah komen Pak Ilham Yasmati can mampu alaihi ni biso ibis ya puasa wegala santri paruasa puasa wegala juku-juku kasan seram kayong hawir terus main terus kasan seram kayong tapi can mampu puasa wegala wakilnya insya Allah kita puasa teh aku tun lil basur wa asun lil faruji puasa orang bakal saya kaget pandangan ya sok ujung puasa pada nafsu dan awan lalu terus boro-boro ujang-ujang ini soin kuring mempuasa itu terayang tanam gitu nya wa aksan lelupa boro-boro paningali oke insya Allah dijagi wa aksan lelupa yang bakal lebih alus gak rasa karena apa? Haji urang tah naon Allah tujuan anak ngadamal hiji syariat teh kahiji tadi naon hibdud din ayat foto alaihim dinamun
kahiji Allah mana mau syariat teh ngaraksa karena agama. Nah, intinya mau kahiji Allah mana mau syariat teh ayah foto alaihi minau. Pikir ngaraksa karena agama urang. Naon ari agama? Ma yad'u ashab balukul ila qabulin ma huwa minar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Perkara anu naon anu ditarima bisa diterima ku akal agama teh. Ya, ashabal qabul ila qabuli ma huwa minar rasuli sallallahu alaihi wasallam karena perkara nu sumpingna ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu aya hiji perkara anu teu sumping ti Kanjeng Nabi. Iwal bisa dayana oke masuk akal. Kunaon Allah subhanahu wa ta'ala ngawajibkan sunnah khitan ayah manfaatna maslahatna ya ayah hikmahna ayah jeung sajadina. Nah jadi nu kahiji Allah ngadamel syariat ngaraksa agama. Naon sababna penting ngaraksa agama? Dina kitab Nasihul Ibad Arba'atu Jawahir fi Jismi Bani Adam. Aya opat permata anu aya dina diri Bani Adam. Lamun opat perkara eta leungit, maka bakal ngaleungitkeun perkara nu sejen. Mana al-jawahir atau permata anu aya dina diri urang teh mana? Al-aqlu wad-dinu wal-haya wal-amalu shalih. Opat perkara teh permata anu aya dina diri urang salalu manusia. Kahiji naon cenah tadi teh? Al-aqlu hiji akal. Jelema leungit akalna leungit permata nu aya dina dirina. Nyebu kae jadi ibu-ibu nya teteh-teteh. Jadi naon? Kae dia akal. Permata ka de kudu dijaga akal urang. Akal urang ulah dugikeun ka naon? Akal urang ulah dugikeun ka rusak. Naon matang ngarusakan akal? Naon matang ngarusakan akal? Komarnya, komar kan bilang ngalengin ke kanan akal. Terus nanti boboknya lo batuin sare gitu ya. Etoknya ngalengin ke jenakan akal. Nanti main game terlalu banyak ya. Sering main game etoknya nawan ngalengin ke kanan akal. Ningali perkara naon 18 tahun ke atas pornografi, porno aksi eta oke menurut riset ngaleungitkeun akal tanpa atas ngaleungitkeun akal nya kan cina latihan lo kan latihan ke mana yang praktek itu aja pasangan-pasangan nah jadi ngaleungitkeun akal eta oke adanya jadi seueur ulah dugi kaleungit akal naon sababna sabab eta naon naon perkara nu ngaleungitkeun akal palgodo tadinya ibu naros naon mata ngaleungitkeun akal nah kita ieu mah palgodo yuzilul akal ambek eta oge bisa ngaleungitkeun kana akal sok jelema keur ambek ilang teh akalna wah keur ngambek mah teu emutna naon nu kaluar dina bahasa sagala rupa di kaluar. Sabab nuju ambek sehingga geuleungit akalna. Nu kadua naon? Al-aqlu nu kadua wa dinu agama nu tadi. Mata maqasid syariah nu bahiji ngarasa agama. Naon nu mata ngaleungitkeun agama? Nah di dieu wal hasadu yuzilu din. Hasud nu mata ngaleungitkeun kana agama teh. Naon ari hasud teh? Sirik iri karena perkara anu dipilih kubatur sarta ayamnya kan hoyong ngalengit ke karena eta nikmat. Aduh si anu istrina meni geulis sirik kumaha carana sangka naon sangka geusan dijieun-jieun masalah tungtungna kutunggu jan dampu cenah nah eta sirik iri teh atawa deui ningal batur gaduh harta sirik aya upaya ngalengitkeun kana eta nikmat maka eta hasud namina hasud bakal ngalengitkeun kana agama. Nu katilu naon permata ka diri urang? Naon teh teh al-aqlu wad-dinu wal-haya. Kahiji urang ulah dikailang akal, ulah ilang agama,
katilu gua ilang kaera, geus teu boga kaera. Tadi oge kalaan bakal saperti manusia lamun jelema geus teu boga kaera. Naon nu bakal kaleungitkeun kaera? Wa tamau yuzilul haya. Toma. Tomate naon arum batu bisyai ari tomate mikang mikaharep mingakon ngaharepkeun kana hiji perkara. Toma. Eta teh ngaleungitkeun kaera. Tomate seperti kieu lah, simpel nama. Aduh, aya santri baru. Santri baru bakal ngawan. Atahi itu. Aduh, aya santri baru geus pasti moal urang moal naon? Moal makan, moal ka dapur, moal da bakal mangi anu raos tomat. Ari pas datang teh teu nyanakna naon ieu? Tah eta tomate. Kecewa mah kira-kira. Kecewa. Sifat toma bakal leungit ka erana jelema anu garu sifat toma. Mun terakhir mutiara medirina diri urang teh nyaeta naon? Amalus soleh, amal soleh. Naon nu bakal leungitkeun kana amal soleh? Wal ghibatu tuzilul amal soleh. Urang gaduh amal soleh dikumpul saban poe saban wengi ku ngalambungan salat, puasa, zakat, ibadah jeung sanesna. Tapi urang sok resep kene gibah. Naon ari gibah teh? Ibadah naon? Di dia ayat gempuro sakso masawi al insan pilibatihi ari ibadah yang nyebutkan urusan jelema perkara tentang batur pilibatihi dina omongan anak asin ada bener si edama ibadah yang ngarana bohong iman ternyata anu diomongkan tidak sesuai berarti jadi pil nah si A jeung si A jeung si B kapangi cenah hanapeun naon hanapeun tanggal cikur geus berduaan kapangi ulah ngomongkeun batu da sabenerna kitu eta teh gibah teh teh pan aya nu kieu puntenya imah sanes gibah tah kitu punten imahnya sanes gibah kitu si A jeung si A padahal eta teh gibah kitu. Mun bener gibah, mun salah fitnah. Aipeng kan te fitnah. Sedangkan al fitnah tu asyad ruminal kontri jalmi anu di fitnah eta akibat lebih banget tibatan mainan eta jelemak kamu tu bila sunan atau bila himin dari awas opat permanen mengeringan diri ulang ulah bikin kalungin tu kaiji al-aklu wadinu wal-hayau wal-anau soli naon kata ngelengitkan kaiji al-aklu Al-Qodo. Nuka dua, rumah tangga lengitkan karena nama kedua, Adir Hasan, Hasud dia. Nuka lengitkan karena isin Toma, nuka lengitkan karena amal solehnya, Eta Gibah. Mudah-mudahan orang soleh lebih gendin Eta opat trupi perkawis atau matang ngerusak karena agama kurang. Kahiji ngerasa karena agama sabab lama kurang tadi pasang syariat rusak agama kurang. Ya, wal ayat nu beragama Islam. Anu kadua, maqasid syariat nu kadua. Wa huwa ayyadu 'alaihim dinahum. Nu kadua, wa nafsahu. Ngarasa kana diri jiwa hibdun nafsi. Jadi kahiji hibdud din, nu kadua hibdun nafsi. Kahiji ngarasa kana agama, kadua ngarasa kana jiwa. Nah, mana ngerasa karena jiwa? Ayat mana di antawisna dawuhan Allah Al-Baqarah 178. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Dalil atau firman Allah tentang naon eta? Kisos. Naon ari kisos teh? Hukuman kerjami anu maehan ya tawis dina dalil ieu mah na ayat ieu. Ya ayyuhalladzina amanu hejami jami nu ariman kutiba alaikumul kisos diwajibkeun pikeun aranjeun kabeh kisos. Fil qatla kerjami anu maehan.
sok lamun ku Allah maehan maehan diantep ku Allah wal ayat naon manusia seep kabeh alam dunia sabab jelema bakal silih pae paehan wal ayat nu ngarasa kana jiwa wal ayat nu mentingkeun kana nyawa manusia teu aya hargana nyawa manusia naudzubillahi min dalik. Nah, jadi kunaon Allah ngawajibkeun kisos di antawisna ngaraksa jiwa manusia. Kapan ayat dina hadisna sahaja mah mainan saurang seperti geus mainan jelema sakabehna durakaana teh naudzubillahi min dalik. Boro-boro nu terencana nu dihaja. Mainan teu dihaja oge dong. Dosa aya hukumanna. Komo imam pembunuhan terencana seperti pembunuhan Joshua, ya, Joshua, eh, tadi rencanakan anu sakitu sempurna nak, mual ayah agama manusia nyawa manusia, eh. Ya, boro-boro itu mitna, eta mitna tadi sumpah masuk ayah kemana? Ayah, maehan tadi ayah hukuman anak, mabok ayah hukuman anak, pikiran, ku Allah dipasihan hukuman teh supaya jiwa manusia terpelihara. Wah, bakal silih paehan di lukantinya. Kesel, salir, ges, paehan. Teu aya hargana nyawa manusia. Na'udzubillah ini dari lukatilu. Lukatilu hibdun nasli. Ngaraksa turunan. Kunaon Allah ngada mau hiji syariat. Ngaraksa turunan. Kapan aya dina surah An-Nur ayat 3. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah ila akhirih. Tentang naon ieu dalilna? Hadis tentang naon ieu? Punten saya hadis Al-Qur'an tentang naon ieu? Tentang hukuman hudud kerjawi anu naon? Ngalaksanakeun zina terbagi dua hiji zina alasan dua zina dua alasan Allah haramkan zina Allah ahallan nikah wa harramas sifah Allah teh ngahalalkeun nikah haramkeun zina jadi Allah malah ngahalalkeun punten lamun ngaharamkeun hiji perkara pasti ngahalalkeun perkara nu sejena Allah ngaharamkeun khamar ngahalalkeun perkara nu sejena seueur teu dihalalkeun ku Allah seueur lebih banyak yang halal daripada yang haram. Allah mengharamkan riba. Riba ku Allah diharamkan. Ku Allah punya solusi. Nah, aku dihalalkeun jual beli. Ulah riba jual beli. Terus sampai ku Allah diharamkan zina. Dipasihan solusi. Nah, solusi. Tumah nih hiji. Cuk si Aar itu mana kamu hiji teh? Mana pangnya? Mako balakum minan nisa masna wasulaza warba mangga tuh waktu Allah oke pada dua mangga tilu mangga opat oke mangga napa dijumlah ke dua tambah tilu tambah opat di sana salapan sebenarnya enggak dua tambah oke mangga dua ari teu ieu mah nya ari teu cekap mah tapi ibu-ibu siap di mana entah kita siap dibantu maka ari mampu adil dina naon dina lahir batinna mampu adil dina lahir batinna fa in khiftum ala ta'dilu asyun sieun teu biasa adil kawahina hiji we da moal se subar geus rumah tangga 20 tahun irung peang cepil dina hiji di gorong-gorongan si anak moal we insyaallah jadi nikah ku Allah diwajibkeun nikah tadi. Ulah naon? Ulah deukeun ka zina. Sabab ari zina teh tadi aya dua, zina musuh zina boer, musuh aya zina musuh mah zina. Nah, jalmi tos rumah tangi, tos gaduh istri nu halal tapi masih kene salarian anu haram boh lalaki boh istri. Aya boer musuh mah zina anu dilaksanakeun ku hiji istri teh dipamukeun anu naon? Anu teu acan ngalaman rumah tangi. Coba-coba, na'udzubillah ya dari awas. Terkening cobi-cobi. Diambil kita dikawin iya. Sabar atuh. Ayah ina waktu. Nah, naon hukumanana ke zina gue musuh. Lain dikawin.
pikeun. Si A jeung si B ngalakukeun dina weruh duarna, dina weruh sonca rumah tangi duarna dugikeun ka es cendol di kalapaan ka jendol. Oh, bapaan. Kalah di rumah, dikawin. Kalah dikawin geun di kamaran. Ya, eta salah. Kedah nama kumaha? Kukumana kerjanya dina weruh son mah di kumaha? Dijilid secara usul kita dioki azaniatu wazani pajlidu kulawahin min umami adajada. Ia teh dalil tentang pezina kuyang muson. So dijilid dicambuk warnana istrina pamagetna dicambuk 100 kali tos gitu kumah jauh kan salah bisa raun kurang apa lagi raun kan dikawin kan dijilid sama wadirin. Awas kalaupun itu terjadi kerutupan aingnya misalnya, nutupan aing boleh, nutupan aing. Awas salami, hamil, serta acan kawin ke ulah wakanawan, campur, lamun campur zina diwai, sana aja tos nawan, tos ijab kubul, antep pegala, ketos ngelahirkan ijab kubul deh, gitu ya, mantap sesah, hese tre, hese, mantap kunawan ku Allah diwajibkan ngangge hijab. Diwajibkan pakai jilbab. Istri mah aurat sakabeh tubuhna. Sorana wae. Ora sorana wae. So, tengah penting kalau poin sih. Aduh, mending ning dalam. Iya. Aduh, mending gitu-gitu. Bebas sampai peraturan. Ulah naon pacaran, menang tuh pacaran. Upami eta pacaran bobogohan timbulkeun karena deukeut karena zina haram hukumna. Tah kitunya hibdun nasli ngarang-ngarang sakana turunan. Kunaon atuh Allah teh bab alat pernikahan, pernikahan teh ngajaga turunan. Sok jami anu hasil zina. Murang palihna bina oge bin saha? Bin mamah nanti ayah hak waris, ayah hak wali bin jadi bapak. Rugi tuh, rugi. Aduh, mata istri kudu ngaraksa, hidun nasli ngaraksa turunan orang. Uhiji deh, tadi dipisahkan sama bisa tahu hiji deh, cina musuh dari cina musuh mah, mungkin suruh mata ibu mana non? Dirajam, dugi ke kama, awat tuh. Dirajam ke kama, di balai nunggar, dugi ke kama awat. Nah, diharapkan masyarakat itu. Di dunia seperti itu, insya Allah di akhirat mual kering, naon siksaan deui. Kumaha lamun hiji canika hiji geus nikah sesuai hukumanna. Nu geus musuh berarti dirajam, nu geus musuh dijilid. Tah kitu. Jadi kunaon atuh Allah teh bet tadi ulah holwat, ulah ikhtilat, kudu kudu basor, ulah bobogohan kira-kira ngimbulkeun kana zina mah sabab Allah keur hidun nasli ngaraksa kana turun. Turunan ulah rugi ke enggak tadi ngajenol Allah bapakan ke apal salah bapakna sana dan ayah makhluk Allah kan dilahirkan kalawan ke ayah bapakan saha tapi Isa alaih salam kan hiji-hijina kulik macena seperti Siti Mariam buka budak tuh bapak mungkin jangan ayah namanya pasti ayah bapak bapakan nah gitu jadi Allah kaget bernasih tau sabar hiji cina hiji hibdul hiji hibdul dir kadua hibdul hibdul iya nuka dulu tuh namanya sama hiji sadana ayah buka opak hibdul akli
ngaraksa kana akal. Di antaranya Allah miwaram, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min 'amalis syaitan. Hei jalmi wa iman, sanyanya khamr, judi, odai, berkorban berhala, di nasib, eta termasuk perbuatan setan. Ta Allah ngalarang khamr teh naon, lain teh nya Allah teh nya ka urang. Lamun urang khamr nginum khamr leungit akal urang, Allah teh keur ngajaga akal urang sinaja di akal anu sehat anu waras gitu ya. Nu terakhir hibbul mal, maqasidus syari'ah anu kalima hibbul mal ngaraksa kana harta. Sabab harta diantos perkara anu naon nu bakal bisa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Wasariqu wasariqu contohin Al-Qur'an wasariqu wasariqu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah wallahu 'azizun hakim. Dina Al-Qur'an Allah ngadawu jalmi anu maling mencuri wasariqu jalmi anu istri ai tadi mas sariq mah perpamagat sariq mah istri bo istri bo pamagat kumaha kuncun nacana faqta'u aydiyahuma. Ayah bisa coba-coba di dia. Bisa kemana-mana sisir penagauan Allah. Tuh lamun tos naon berlebihan ayah ukuran anak kemudian kumah aja lah. Tuk-tuk lemena kenaon Allah yang peraturan kia teh hibdul mal ngaraksa panahar harta. Ngaraksa panahar harta. Nah itu pengintan usaha tadi waktu senabaran tos seh kesimpulan anak maqasidus syari'ah tujuan Allah kada mau syariat ayat 5 kahiji hifduddin kadua hifdun nafsi katilu hifdun nasli kaopat hifdul akhli kalima hifdul mali tahir. Jadi sakitu pemerintah nanti saya dugikan atur nuhun kata peratusan ada aku dan tidak sanggup di kelepatan musikum wa nafsi ditamullah wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.